di pasihan naon ya sawi sayur sawi sayur sawi pecai nah tos dikiling tadi nu ima nu kosong karena pas saya batang dia. Iya. Nah. Dua mingon. Jenten purna rada kasar. Jenten istilahna teh engke si telur nama diluhur kasaring bae. Mohon di dieu kitu teh. Pertos ieulah nu badag nama jenten ieu mah anu halus nama kahana ke telur di dieu ka kantun. Ieu panten di hadirkan nognanya itu mohon oke supados anjena lembab ya ditutup karet pas diikat ngintan ku karet dilebetkan ya seolah-olah panginten dipeyem gitunya supados engal 4 hari paling megar lah gitu engal netes tak engke parantos ieu netes rada seueur parantosna telur kenging ieu teh dipasihan heula purna diayak supados anjeunna aya kanggo makanan sate acan biasa naik kana penetasan supados anjeunna lembab oge engkena netesna langkung seueur oke kinten-kinten biasa katuang ieu mah dua mingon jenten purna rada kasar. Ini kan tanggal 31 maksudnya.